Ya. Ieu kembang meunang sasangkehan aing. Leres. Tapi marurag di jalan kembang nya sahiji. Sakitu ge. Malum tos layu. Sabab sabab ieu kembang anu pangalusna pangsaena kangge susuguh kapanutan kalbu bebene pamepes hate sae. Nyai Widarmi bageakeun ieu akang nung. Kaulah keur ngintip-ngintip sugan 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 ngajang ngelek da biasana mah lamun di jauhan. Sok ngajang ngelek jadi putri biasa. Sumuhun kulang. Nu matak ulah digarwahkeun panayagan jempe heula. Oh mangga mangga moal moal. Heh? Mangga mangga sing kalem. Jempe heula kabeh. Oh sae. Na teu ngadenge maneh. Oh mangga. Mangga sing rineh. Sugan sing rineh. Tada teuing suka bungah diri kula lamun teh mah ayeuna. Sanajan teu balik deui ka sawarga. Asal kaula bisa papangi jonghok jeung manehna paduduaan. Disiksa kitu kaula geus puluhan tahun nasib. Atuh dah kumaha hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese. Duh nyai anu geulis bisa laksana jeung akang. Dek ngintip, dek ngintip, dek Oh, sae, ngintip.